مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلوا على سيدنا محمد صلوا على سيدنا محمد صلوا على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya doakan panjang umur, sehat walafiat, keluarganya sakinah mawaddah warahmah, keturunanana soleh solehah, rizkinya halal dan berkah. Mudah-mudahan Bapak Ibu bisa ke Mekah. Pulang dari Mekah bisa kebeli tanah. Udah kebeli tanah, kebangun rumah. Rumah selesai, kebeli mobil mewah. Mudah-mudahan yang banyak hutangnya lunas. Astagfirullah. Aing amin kabeh ieu. Berarti ciri orang dia loba ngaku sia. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad za'at rusulu rabbina bil haqq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Faqala ta'ala tabarukan bidikrih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabi ayyi ala'i rabbikuma. Luar biasa. Jamaah di dia hafal ujungna doang. Ujungna. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil kekeh ujungna. Wa qala aidan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashiddahu 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlam minallahi melengok kabeh wa ridwana. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zulusuka sa'atan fi majlisil ilmi wala tamassu qalaman wala taktubu harfan khairul laka min itki alfi raqabah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafaati yaumal qiyamatu haqqun sadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati wabil khusus Ketua DKM Masjid Jami Sindang Raya beserta jajarannya yang mudah-mudahan Allah muliakan, amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Alhamdulillah di mana-mana ya ngaji teh lolobanangan ibu-ibu we aya. Ibu-ibu memberi banyak ieu bapak-bapak sakitu-kitu. Benar teh Bu? Ibu-ibu mah paling lo sok di mana-mana ge. Lamun acara maulid, maulud, Isra Mi'raj, pengajian bulanan, nupang loba-lobana saha? Nupang kompakna siapa? Coba sebutin Bu. Ibu-ibu mah paling kompak. Pertama,
keondangan kom jalan-jalan, ziarah kubur, nganyuk baju, haram jadah ya. Nganyuk baju kompa. Ngomongkeun salaki. Amit. Luar biasa. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat semuanya. Bapak-bapak sehat semuanya, alhamdulillah. Wabil khusus Ketua Panitia Penyelenggara Hari Besar Islam beserta jajarannya yang mudah-mudahan Allah muliakan, amin ya rabbal. Para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatidah, para hujaj, para sesepuh, pini sepuh, ulama setempat, para habaib setempat, mudah-mudahan Allah muliakan, amin ya rabbal. Bu, kita doain dulu kiai setempat siap. Mudah-mudahan mereka panjang umur, barokah ilmu, barokah rizki, rumah tangga, barokah keturunannya, amin ya rabbal. Rek nanya ke orang dia, butuh teku kiai. Butuh teku kiai. Resep teka kiai. Resep naon. Beleguk saya tengah. Resep nita. Matakan di dia mah punten Pak, lamun aya nu kamawatan nu ngumumkeun saha? Kiai. Nu ngamandian? Kiai. Nu mungkus? Kiai. Nu mimpin salat jenazah? Kiai. Nu mawa jenazah ke kuburan? Beleguk sia. Kiai kita manggul mayit sia eta mah. Manggul mayit mah atuh warga, bener teu Pak? Baru nyampe ke kuburan, anu ngadoakeun di kuburan saha? Kiai. Anu maca talqin? Kiai. Nu mimpin tahlil? Kiai. Nu mawa besek? Aing ge can dahar-dahar acan sia eta mah. Dititah aing mau besek. Aduh. Mudah-mudahan tuh guru-guru orang sadaya, kiai-kiai setempat sing diparanjangkeun yuswana, amin. Amin ya rabbal. Resep teka kiai. Resep naon? Resep nitah. Giliran boga duit gede berobat ka 24 jam. Giliran bisul minta jampe ka kiai sia eta mah. Bener teu Pak? Deuh, di ditu di Cibinong. Di dia mah insyaallah sarua. Mudah-mudahan guru-guru orang sing diparanjangkeun husna ku Allah. Amin. Aparatur pemerintah setempat dimulai Bapak Lurah anu sok someah, aya lurahna Bapak? Ada lurahnya? Sok eueuh wae. Aya Pak aya? Aya. Di imahna? Saya nyebutkeun eueuh atuh. Aya. Aya wakilna, betul. Alhamdulillah. Kajen teuing Bapak Lurah, Ibu Lurah teu aya, minimal Bapak RW nu sok biasa digawe aya RW-na. Teu wios Bapak RW dipengker teu kalangkung ka Bapak RT nu sok ngabagikeun duit BLT. Aya keneh teh BLT aya? Ayeuna mah lain BLT ece, geus digentos. Bantuan sosial. Bener. Eta digantina pas musim corona. Bansos, bantuan sosial. Doain Pak, saya lagi ngajuin ke pimpinan kita Presiden Republik Indonesia. Kenapa Kiai? Saya alhamdulillah anak seorang petani di daerah Sukabumi Parungkuda. Saya lahir di Parungkuda, Sukabumi, anak seorang petani, alhamdulillah tahadus binikmat, saya salah satu imam di Istana Presiden Kota Bogor. Dan saya sedang mengajukan, ibu-ibu menang bansos, mudah-mudahan abdi menang bansus. Naon bansus Kiai? Bantuan khusus Ustad. Atuh seterio menang bansos ari aing henteu. Sugan we, betul. Jangan kan jadi akur.
Ayeuna aya muludan teh. Dulu mah pas musim corona boro-boro aya panggilan muludan. Aing naik ke kaluhur di dudut kita turun. Punten Pak Babinsa. Ada anjeunna mah ngalaksanakeun tugas, bener banyak. Da kumaha atuh serba salah urang tugas, anjeunna oge tugas. Ing turun sakitu pas turun ing teu dibayar deui. Dulu ayeuna mah alham. Dulu mah musim corona, kiai teh kebanyakan ngetem. Jika angkot jurusan Ciapus, lebih banyak ngetemna. Bener. Muludan eueuh rajaban nikahan kawinan aya atuh ah. Manya ojo 3 tahun tuh kawin jeung bapak. Cicing sia budak mah nyaho sia mah. Aya Bu aya. Menyeprek 3 tahun jebuat sia. Bener Bu? Allah, maka alhamdulillah ayeuna mah aya deui, corona sudah berlalu. Amin. Mudah-mudahan sehat semuanya warga Republik Indonesia. Amin ya Allah ya Rabbal. Teu wios Bapak RW teu aya ge, yang penting mah Bapak RT aya we, bener Pak? Ulah salah Bapak Ibu eta RT teh aparatur negara. Ngan kadang-kadang urang mah kieu. Presiden urang datang ka sindang barang. Rame orang sindang barang hayang dipoto bareng presiden. Bener teh? Tapi jeung RT mah arembungeun sia. Bu. Iya Pak iya. Presiden datang hayang foto jeung presiden. Pak RT datang. Kunaon ce? Teu aneh. Ulah salah itu Pak RT teh aparatur negara, betul? Ibu moal bisa milih presiden lamun teu ditata usaha. RT ieu acara moal lancar kalau tidak ada tanda tangan siapa dulu? RT di dieu lamun nikahkeun budak sebelum ke departemen agama bawa surat pengantar tanda tangan saha heula. RT di dieu lamun aya dangdutan nu pangheulana nyawer saha? Ramjadah sia. Suudon wae ka RT. RT nu ngamankeun anak dangdutan. Bener teh Bu? Jadi RT banyak teh? Banyak jasana. Mudah-mudahan Pak RT sing sehat. Amin ya Rabbal. Bapak Babinsa yang serba bisa. Optimas yang luar biasa. Alhamdulillah. Apunten Bapak. Abdi tos wantun-wantun naik dan tuang-tuang acan ya teh. Itu biasa. Saya teh make molotot. Mudah-mudahan pokoknya mah aparatur negara orang sing paranjang yuswa. Amin ya Allah ya Rabbal amin. Sehat dalam tugasnya. Amin ya Rabbal. Ibu bapak supados tenang. Jam saya menunjukkan 9:30. Biasanya di dia lamun ngaji sampai jam berapa? Sampai jam 10. 30 menit. Astagfirullah. Bu, jam saya 9:30, kurang teh tahun pikiran teh leres teh Pak. Tahun sakali wayahna we ayeuna mah beureud dugi tabu 11 oke leres teh Bu. Hitung-hitung begadang dalam pengajian, betul? Siap sampai jam 11? Alhamdulillah. Berarti ciri orang ieu garatol ngawadul. Mah ieu pinuh na ieu budak dihareup kolot indukna di mana-mana ngaji mah budak dihareup kolot giliran dangdutan kolot dihareup budak di mana di dieu. Bu yang di belakang nu berdiri sok maju ke depan ke sini, semakin depan pahalanya semakin gede. Masjid Kemeha dihanap nararaek ka panggung sok naik aing balik. Jadi insya Allah sampai jam 11 mudah-mudahan panjang yuswa amin. Yang kedua mohon izin, saya mau tanya pakai bahasa Indonesia Betawi apa campur baik? Campur. Ulah Sunda sadaya nanya. Insya Allah campur aja ya. Di sini ada orang Padang, orang Ambon, Batak, dan banyak lagi yang lainnya.
kampukan mana yang kurun merpati ingin nyaho ibu-ibu tiap lewat ka dieu oh eta nu rek ceramah teh Kiai Anom cenanya. Leres Bu, geus dipajang kumati dia di pinggir jalan. Geus saminggu riot ka oge. Tuh kapoe unggal poe pinggir jalan. Benar Bu? Ini ternyata Kiai Anom teh. Hari dina foto na make peci hideung aya kujangna kunaon datang make pulang. Batur mah jadi wali aing mah wali murid teh. Betul Bu? Tapi ngantos-ngantosnya. Nunggu-nunggu ya. Yang di belakang ibu-ibu ngomong apa coba Pak? Sekian engkau menunggu untuk kedatanganku. Betul Bu? Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini. Aing mah janji ke unu nyawer. Giliran artis disalalawer sia eta mah. Bahkan lamun dangdutan mah aya kuatan rebutan bujur artis garelut. Can pernah aing ceramah begitu nyanyi turun dina panggung langsung direbutkeun bujur aing can pernah. Hari artis mah direbutkeun Allahu Akbar. Bu, Pak, mohon izin minal aizin. Kita ngaji hari ini adalah tentang Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Oke. Udah ngaji. Ibu bapak ada tetangga sebelah kita mengatakan begini. Peringatan Maulid jeung Maulud teh eta ngadeukeutkeun kana kasirikan. Pertanyaanna ngaji henteu gitu. Bu, Maulid artinya waktu kelahiran. Maulud artinya nu dilahirkeun. Ari Maulid waktu dilahirkeun. Mana waktu nu dilahirkeun teh? Nabi lahir poe naon? Senin, tanggal sabaraha? 12 Rabiul, harina hari, tahunna tahun. Ajib jaga jahna hafal kabeh. Betul. Eta waktu kelahiran. Maulud artina nu dilahirkeun. Saha yang dilahirkeun teh? Yang dilahirkan manusia mulia, manusia agung, manusia hebat di kolong dunia, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Khatamun Nabiyyin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka punten Bapak Ibu, urang kikieuan teh sapoe sapeting teh ayeuna di kamari tanda cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ningali belakang panggung aya lampu mengkilap mengkilip koneng hejo. Ini juga ceramah di diskotik. Tanda cinta ka saha ieu? Ka Rasulullah. Bener Bu? Leres. Jadi ngarayakeun tah hari Maulid jeung Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, rek naros ayeuna. Urang keur ngayakeun Maulid jeung Maulud ieu mohon izin ikhlas teu? Ridho teu? Mudah-mudahan dicatat ku Allah. Pulang ti dieu ibu tercatat golongan hamba-hamba Allah yang mendapatkan syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matakan urang ngarayakeun. Hari ini kita merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji di dalam Al-Qur'an tadi dibacakan oleh yang qori, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada suri tauladan yang baik buatmu. Dari diri siapa? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Rek naros ibu-ibu heula meme bapak-bapak. Bu, Nabi sok ngomongkeun batur tara ari ece nu belah kanan ce sakali deui
Nabi sok ngomongkeun batur tara ari ece ajib ya tumben ngakunya. Nabi sok hasud ka batur tara ari urang. Nabi sok sombong tara ari urang. Ini makana teladani hiji Nabi mah tara ngomongkeun batur. Betul. Bahkan Nabi lebih banyak dihina, lebih banyak dicaci, dimaki dalam perjuangannya. Tapi Rasulullah tidak pernah ngomongkeun kagorengan batur. Ari ece. Ngomongkeun batur teh menipu hara. Batur datang ke pengajian kahandapna make baju hideung, kaluhurna tiung berem diomongkeun. Ojo tingali si eta. Kunaon teu nyambung. Banyak kahandapna hideung kaluhurna berem diomongkeun. Aya nu kitu aya. Aya kitu aya. Saya barusan naik di ditu ibu-ibu ngelihat saya. Oh eta kiaina. Heeh, ning make gamis. Heeh, emang kunaon ce? Meuni jiga Batman cenah ya. Allah dosa ngomongkeun batur teh ce, bener teh Bu? Cek ibu-ibu teh. Alhamdulillah Kiai abdi mah tara ngomongkeun batur. Ngan sok ngomongkeun salaki. Dosa sateh ce. Ce. Bu, sok ngomongkeun salaki. Ojo. Naon? Eta ningali salaki abdi mangan miara burung we. Isuk-isuk nu dibere susu, burung nu dibere apel, burung nu dibere sawi, nu dibawa dina motor, ulah sok diomongkeun. Sugan jeung sugan meureun eta salaki ece teh usahana miara burung, dibere susu, dibere sayur, dibere apel supaya burungna gacor. Lamun gacor mahal, lamun geus mahal dijual. Eta geus dijual duitna jang saha? Jang ece. Berarti ece teh penyuka duit. Si eta mah penyuka burung. Jorok si eta mah. Ibu-ibu penyuka burung. Amit-amit. Lain penyuka burung, penyuka duit. Penyuka burung si eta mah. Tu budakna molotot teh ka aing. Cicing budak sia moal nyaho maneh mah. Bu. Ulah sok ngomongkeun salak. Ojo naon? Ojo nyaho pan salaki urang nu hideung-hideung penek teh ajib sia. Meuni hideung penek sia eta mah. Diomongkeun. Emang kunaon ojo? Ih salaki urang mah nikah sudah 12 tahun. Dari dulu sampai sekarang belum pernah pangmelikeun baju. Cek babaturana teh ari eta geuning ece loba bajuna. Atuh pan meunang meuli. Ning boga duit, boga. Ti saha duitna? Ti salaki atuh, PA sia mah. Salaki diomongkeun bener Pak. Heuh meureun salaki teh tara mere beli baju, meureun mere naon? Pan ibu sendiri yang ngomong, biarin suami item, yang penting suka ngasih. Denge siapa? Bener Bu? Biarin suami pergi 3 hari 3 malam. Yang penting suami sebelum pergi ninggalkan. Denge Pak. Nah. Betul. Da ibu-ibu teh teu suka-suka amat ka salakina nu disukaina oge. Legum siapa. Gara-gara duit Pak urang teu disukai tah. Bu. 2, jangan membicarakan keburukan istri yang soleh adalah istri yang menjaga kehormatan rumah tangga dan suaminya. Siap? Enggeus we hideung oge nikmati. Banyak orang boga salaki hideung beres salat tahajud ngadoa ka Allah, ya Allah putihkan suamiku pret. Moal seteh. Bener teu Pak? Ulah sok ngomong salaki mulai hari ini, betul?
Alhamdulillah Kiai abdi tara ngomongkeun batur, tara ngomongkeun salaki sebab Nabi tara membicarakan keburukan orang lain. Ngan abdi sok ngomongkeun kagorengan mitoha. Aya di dieu kitu aya. Mana sia jelema mana? Mitoha diomongkeun. Cek, ada ka mana mitoha? Hayu atuh, moal. Kunaon emang? Ih, aing boga mitohana koret 12 setan. Aya nu kitu sok ngomongkeun mitoha aya. Ulah. Ibu, Bu, punten, dosa jinah, dosa besar bukan? Dosa jinah, dosa besar. Tapi ada dosa yang lebih berat daripada dosa zina. Mohon izin Pak. Dosa zina, dosa besar. Tapi ada dosa yang lebih berat daripada dosa zina. Betul? Hati-hati nih, Bu, urang boga anak parawan. Parawan, dengikeun sia. Dengikeun. Besok aya parawan, cudihin aing amit. Neng mau ke mana? Amit aing. Barak ditanya gitu gimana? Ngomong ku lalaki nanti dirayu deh. Neng apa sih bedanya AA sama kamu? Atau mana lalaki aing awewe? Dijawab, pek teh jadi ngarayu nanti langsung dirayu ke lalaki dah. Neng tahu bedanya neng enggak sama cacing. Cenah. Begitu dirayu, wih cacing, hayang we dirayu. Ditanya ku awewe nanti, emang apa sih bedanya aku sama cacing? Cacing hidup dalam tanah tapi kamu hidup dalam hati AA. Cenah ya. Amit. Budak awewe ayeuna mah karak dirayu kitu langsung luluh hatena teh. Dibawa weh ieu nanti ngadahar mie ayam. Mie ayam tanpa baso, Bener Bu? Dicekel leungeunna amit. Aya nu kitu aya? Ulah. Bener teh Bu? Naon kigituanan. Ayo ulah sok ngomongkeun batur, ulah sok ngomongkeun suami, jangan membicarakan keburukan mertua. Ingat ternyata dosa gibah lebih berat daripada dosa orang berbuat zina. Apa kata Nabi? Al-ghaibah asaddu minaz zina. Dosa gibah lebih berat daripada dosa orang berbuat zina. Orang berbuat zina lalu bertobat kepada Allah, Allah terima pertobatannya. Tapi orang yang membicarakan keburukan orang lain, apabila dia bertobat kepada Allah, moal waka diterima pertobatannya sebelum dia minta maaf kepada orang yang membicarakan keburukannya. Berat kecil. Maka mulai hari ini stop. Jangan membicarakan keburukan orang. Perbanyak introspeksi diri, mawas diri, ngaji diri, eta nurada hese mah. Bener. Mengapa kau suka membukakan aib? Bener Bu? Kesana kemari kau ceritakan keburukannya. Betul Bu? Semut di seberang lautan jelas kelihatan. Betul? Gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Oh, keterlaluan. Saya tamat tepuk tangan. Aing burung merpati merenya. Bu, ujungnya kan Roma Irama lo nyanyi gitu ya. Ada permuriang meren seteh. Stop, ulah membicarakan keburukan orang lah. Sebab Nabi tara membicarakan keburukan orang lah. Untuk umumnya ayeuna, Bapak, Ibu punten, tumaros, Nabi sombong tuh. Pak, Nabi sombong tuh Pak. Arah pernah. Dari orang. Karak boga baju anyar, rek ngaji, kuduna mambir punten, gitu nya. Cuma lain baju anyar, para runten. Amit. Sok bong amat. Boga baju gitu ge. Emang heuh sih baju bae ibu-ibu mah rupa-rupa bajuna teh nya. Bu, ibu-ibu bajunya rupa. Ting tarik ibu-ibu bajuna rupa. Ibu sia rupa-rupa bajuna, bapana sia paru-paru. Setuju tuh Pak? Ibu-ibu bajuna rupa.
Ari bapana. Ari kumaha teu paru-paru atuh. Manehna nu nganyuk, urang nu mayar. Bener Bu? Si ayeuna ku COD aing geus loba masukan bapak-bapak. Aya bapak-bapak ngadu ka saya, Kiai mohon maaf capek saya mah rumah tangga dengan dia. Emang kunaon Kang? Ya Allah COD-an wae Kiai. Manehna nu nganyuk uing nu mayar Kiai. Unggal poe eta teh Kiai geus lieur abdi mah. Ari maneh bebeja ka urang heueuh, curhat ka urang heueuh, pamajikan aing ge sarua. Kan pantas nyapa urang paru-paru teh nya. Nu nganyuk urang nu mayar, mata kan doakeun salakina rezekina sing barokah. Osok ngadoakeun salaki. Nu osok nu tara. Coba osokna baroba tarana. Laki rekan berangkat kerja teh bukan didoain. Berangkat dulu ya, Jor. Gitu. Suami berangkat cari nafkah, ibu gelar sejadah. Suami usaha, ibu ngadoa di pagi hari. Betul? Ibu punten suami cari nafkah, ibu gelar sejadah. Rek ngalaksanakeun 2 rakaat sunnah Rasulullah yang tidak pernah ditinggal. Rakaatani minad duha khairu dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat duha lebih baik daripada dunia dan seluruh isi-isina. Duha. Suami tingali usaha, ibu ngadoa ke Allah di pagi hari. Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu wa in kana fil ardi fa ahrijhu sampai dengan selesai. Osok kitu tara jelema lain hayang usaha lancar, hayang laris manis, hayang dagangan laris, eta mah lain salat duha. Ari ngawur-ngawur cai hareupeun naon, hareupeun toko jeung uyah. Si mamaung si mamaing lain aing kasih maku maung tapi maung kasih maku aing. Embuh. Ceuk maung naon urusanana sia jeung aing. Aya nu kitu badi di aya. Itu teh cinta ka Nabi. Pagawean kitu keneh. Amit. Bu. Paham? Naon cenah? Maung cenah sia. Loh, doain suami biar barokah rizkina, betul? Bu, tingali suami pas mau berangkat kerja, ayah hati-hati di jalan. Doa mama selalu menyertai ayah. I love you ayah. Eta salakina udah mangkat gawe ke jalan-jalan, saya jalan di tempat kieu we. Saking kubungahna, osok tara kitu. Tara deui nya, amit. Eleh Kurita Sugiarto nya. Rita Sugiarto marek berangkat salakina didoakeun Kurita Sugiarto mah. Berangkatlah hati-hati. Kan ujungna teu ngeunah. Uta minta oleh-oleh emas intan dan permata. Asalkan abang pulang bawa uang. Ujungna aing teu ngeunah. Bu, bener teu? Baju ibu rupa-rupa penting salaki dulu. Bener? Terus teu? Doain. Kan kadang-kadang saya mah sok mikir kieu nya. Kunaon ibu-ibu sok karapihna teh rek ngaji, kondangan. Giliran yang hareup salaki daster deui, daster. Kadang-kadang daster nyeuseuf eta meuli sayuran, eta nyangu, eta ngepel, eta sare jeung salaki. Untung salaki lagi teu pingsannya Kang nya. Oh eta daster ke 7 poe masih pakai keneh wae. Aya udah gitu aya di dia aya. Aya. Allahu Akbar. Kan kadang-kadang punten Pak pemajikan urang, pemajikan kita, istri kita, kalau ke undangan mah puntennya Pak, gararagah, garulis. Bener, ke undangan pakaiannya bagus. Sampai liur milihan baju oge. Salaki nama diuk kene dina kursi bari nungguan. Manton can Bapak. Eta kopi 2 gelas geus beak. Pamajikanna masih kena naon? Milihan baju. Begitu muka baju pakai yang pink. Jangan kemarin baru pakai pink.
Apa kata dunia? Jadi make pink. Yang ngambil di nu beureum, kakarake kamari nu beureum pan hari kemerdekaan. Terjadi akhirnya terpilihlah baju warna hijau. Ngan teu ngomong salakina, ternyata kaondangan teh ke Gunung Salak. Cek pamajikanna, "Bapak, naon samalin ngomong ka aing? Mangku naon aing make baju hejo? Nyaho geuning kaondanganna ke gunung? Mangku naon aing sarua jeung hileud caos ya." Rasa sia. Aya di dieu kitu aya. Pak, akur teu? Akur teu? Akur. Kadang-kadang punten Pak pemajikan orang reka ondang mah dangdan. Bedaknya aja Wardah. Wardah. Kalau enggak Wardah fiksi. Kalau enggak fiksi Revlon. Betul. Lipstiknya Maybelline. Betul. Mang Oco lipstiknya warna hijau. Menang meuli di Lebak di Empang. Eta. Lamun di Mekah mah sagopak gitu eta 10 real. Jadinya mah 25.000 kan hijinya. Kan lipstiknya tuh bisa dicok, bisa diputer. Cokelan aja ku cinggir gitu. Lipstik teh beunang cinggirna potong. Bener Bu? Teh kaondangan mah dararangdan, begitu kaondangan mah Pak pamajikan urang disemprot ku minyak. Bujur ke disemprot. Kan panglilana nu hareup. Cek tatanggana, "Enggeus teh, mun disemprotan wae atuh eta mah dikumbah unggal poe di poe tara cenah." Bu, are ka mana eta? Are ka mana? Kaondangan tingali sia malam Jumat. Kiridan malam Jumat pakai baju daster, begitu boro-boro pakai lipstik eta bibir pamajikanana hideung jiga mayit 2 poe can dikuburkeun. Rek nyang hareupan salaki kamari reka ondangan make bedak begitu nyang hareupan salaki make masker warna hideung. Nang meuli ti Indomaret nu ngajepret teh. Bener Bu? Begitu beres make masker, pareum lampu, rambut can disisiran. Pas keluar di kamar salakina ngomong naon, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul." Cek pamajikan, "Bapana aing lain jurig sia teh." Bu, iya baya. Iya baya. Kondangan make minyak, giliran yang hareupan salaki malam Jumat boro-boro make minyak Pak. Hana balsam kaluhur kayu putih. Aing ge nyaho. Hana balsam kaluhur kayu putih cek papana teh mama teh pernah jeung aya ih. Sakahana make balsam. Kaluhur kayu putih naon jawabna Pak? Daek heug teu kajen. Aya nu kitu di dieu aya. Doraka sia ka salaki kitu tah. Untung salakina ngaji di kiai setempat ngamalkeun ilmu ikhlas cek salakina, "Mamah biarkan ayah ikhlas, mamah kahanap balsam kaluhur kayu putih oge. Eta sapuputing kayu putih jeung balsam diciuman." Beres salat subuh diumumkeun salakina dina sapeker, "Innalillahi wa inna ilaihi Cek hansip nu ngaronda, "Tadi masih kene azan." Bener. "Tadi jadi makmum." Leres. "Kunaon maot?" "Karacunan." "Karacunan naon cek?" "Karacunan naon?" Dengerin saya yang masih muda tah. Dandan nu geulis, jang saha? Jang salaki ieu memeh bapak-bapak ya. Tenang Pak, ibu-ibu heula ku aing teu tuh da. Lamun dangdan seksi jang salaki apa jang batur? Aya kene di dieu nu sok make legging di luar aya. Jawab sia sing jujur. Legging teh jang jeroan apa jang luaran? Nyaho sia. Masih kene awewe make legging di luar aya. Anu senam aya, lapangan sakura aya, atuh, aya nu kitu aya, nu dipake legging aya, luhur mah dibengket, awak jigaleup, kahandap meret, ayang katingali, amit-amit. Begitu senam tukang sayuran datang jeung tukang sayur. Wow, amazing. Bu, dosa teu?
Eta 2004. Da baheula mah teu kitu nya Pak nya. Bapak terang Arabik Pak. Baheula zaman Arabik calana teh naon? Cut bray. Luhur ngecut handap bray. Zaman Arabik. Ibu kenal Arabik? Ingat? Pandangan pertama. Udah ngora ulah eleh. Hei mana nu ngora mana? Nu ngora ayeuna laguna kertiran lain eta nu ngora mah. Lain. Gara-gara sebotol dia jalan sempoyongan. Betul Bu? Bu? Ya lanjutin. Betul? Ya Bu? Lah kita zaman Arabik calana teh cut bray. Luhur ngecut hanap bray. Kadieuna bray. Atas gede bawah gede bray. Kadieuna bray encut. Bray cut. Luhur ngagebray hanap ngecut. Kadieuna cucut. Cuk. Mana eta cucut teh? Lejing. Bener tuh? Panjang jeroan. Pak Ustadz boleh kita seksi sebagai wanita, sebagai istri? Boleh. Kapan Ustadz saya boleh seksi? Di depan sang suami. Lah sok jara roge dina TikTok sia teh. TikTok. Hareupeun salaki joget mah, make legging bari seksi jogetna hareupeun salaki. Cek salakina ya Allah, sehatkan istriku ya Allah. Kenapa majikan aing mulai stres ya Allah. Aduh, sia bea aku aing masuk kaya sia. Sata ibu-ibu tah. Udah mulai hari ini kalau memang kita benar cinta kepada Rasul, contoh Aisyah istri Rasulullah. Betul Bu? Rasulullah mau berangkat kemana-mana selalu didoa. Ya Rasulullah, semoga hati-hati di langsung cium tangan istri cium tangan kepada suaminya. Beres cium tangan kata si teh, ya Rasul kening dicium keningna. Ibu dicium kening sama suami itu padilahnya sama dengan mencium haji. Kurang hayang ajar aswadnya majar udah umroh lah nya. Nah, ibu dan ia kasal. Eta padilahna sama dengan mencium hajar. Jadi besok lamun ibu punya suami poho, bejaan nasehatin. Ayah naon mama? Hajar aswad. Kosok gitu tara Pak. Mulai isukan Pak, Bapak mencium kening seorang istri adalah sama padilahna dengan mencium hajar aswad. Mulai isukan cekek pemajikan anak. Langsung cocok. Sok tara gitu Bu. Tara dewe manaon osokna. Jadi kembali, namun orang benar cinta kepada Nabi teladani. Rasulullah tidak pernah membicarakan keburukan orang lain. Nabi tidak pernah sombong. Betul. Ingat Bapak Ibu, kesombongan diproklamasikan oleh iblis. Tapi ternyata ada manusia yang paling sombong di dunia atau makhluk Allah yang paling sombong yang bernama Fir'aun. Betul. Fir'aun teu salat, teu ngaji, teu ibadah, teu menyembah Allah, bahkan dirinya mengatakan ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kalian. Sombong ke Allah, urang mah ulah sombong. Jadi jangan sombong dengan amalan ibadah kita. Kita semua hanya berikhtiar melaksanakan satu kewajiban. Dewan jurinya adalah Allah. Betul. Lah sok ngomong kieu salat maneh moal ditarima ku Allah, emangna bulan jurina saha? Dewan jurina Allah. Betul. Gak boleh mengecap. Betul. Mengecas ibadah orang tidak akan diterima. Gak usah. Antum tugasnya apa? Laksanakan kewajiban, lakukan ketaatan, kerjakan ketakwaan kepada Allah yang menilai tentang ibadah kita. Allah, saya aja belum tentu masuk surga. Bu, saya belum tentu masuk surga. Ibu mau masuk surga? Hayang ke surga tuh? Hayang ke surga?
Ira hayangna. Rek ayeuna. Ayeuna lah. Yuk. Yuk, ning ayeuna lah. Aya meureun. Ayo, ulah sok sombong. Hiji punten. Ulah sombong ku pangkat jabatan kedudukan urang. Kenapa? Setinggi apapun pangkat jabatan kedudukan kita, lamun jelema geus maot kabeh sarua pangkatna almarhum atau almarhumah. Lihat presiden pertama siapa? Siapa presiden pertama? Bung Karno, orang luar biasa di dunia. Maot pangkatna naon ayeuna? Almarhum. Pak Harto, Jenderal Bintang 5, maot pangkatna naon? Almarhum. Kiai Zainuddin MZ, dai sejuta umat, wafat. Teman sahabat guru saya almarhum Kiai Haji Abdurrahman Madinah bin Haji Madinah, maot pangkatna naon? Almarhum. Ustadz Uje, dai sejuta pemuda, maot pangkatna naon? Tetangga saya Bapak Ibu bintang 7. Hah? Tetangga saya bintang 7. Tukang obat. Bener Pak? Gak ada Pak ya? Polisi TNI bintang 7 pangkatnya gak ada. Sekarang mah 4 ya Pak ya? Bintang 4 dulu bintang 5. Jenderal Sudirman, Pak Harto, Jenderal Nasution. Betul Pak? Itu bintang 5. Itu mah bintang 7 tetep maut. Pangkatna naon? Almarhum. Ulah sok. Betul. Terus Cek. Yang kedua, jangan sombong dengan rumah mewah megah kita Ibu. Kenapa Bapak kita tidak boleh sombong dengan rumah yang kita punya? Rumah kita terakhir sama kuburan. Naon disombong? Isukan di mana geus maot? Bila ajrail dan nyanyi Islam teh hafal saya. Ajrail datang mencabut nyawa kita, rumah mewah di bawah henteu. Maot kabeh sarua imah terakhirna naon? Kuburan. Ukuranana sabaraha Kiai? 2 kali hiji. Bener. Kabeh sama. Sugantu aya di mana? Sandiago Hill di Tangerang sana. Kuburan anak mahal, betul Bun? 3M hargana. Beureun aya toiletna beureun nya. Make AC di kuburan. Henteu sarua naon nu derek sombongkeun. Betul. Dulu ibu bapak tidur berlantaikan kasur empuk, besok taneuh. Bener. Baheula mah ibu hordengna oge wow, bagus. Beusina ge warna gold, isukan awi sia. Bener teu? Naon nu derek sombongkeun? Dua eta. Nu katilu ulah sombong ku mobil mewah urang. Bari nge-Grab mah. Dadah ece. Kita jalan-jalan dulu ke TBM ya. Hah? Naon? Mulut saha? Rotot bisa. Betul Bu? Naik Grab oke meni sombong amat. Arek naon orang nyombongkeun kendaraan orang. Kendaraan terakhir orang sarua pasaran. Bener Pak? Keranda jenazah. Ek naon disombongkeun. Ayeuna sombong ku baju orang, punten. Buat apa sombong ku baju? Semua sama. Baju hanya untuk menutup aurat. Kalau memang dipakai ku punten, minal aidin, Bapak polisi karena memang anggota bajunya begitu. Kalau saya pakai baju gitu, kan sih. Bener tuh. Ayah TNI begitu bajunya wing makieu pas Batman da wing kieu ke alhamdulillah na aya nu nanya kiai nu make gamis sok make calana henteu cenah aing make calana sateh tuh oh ya we ya ulah sombong ku baju urang nu terakhir naon
kain kapan. Warnanya sami tuh. Warnanya sama enggak? Apakah ada di daerah Cindang barang ieu eta janda maot kain kapanna warna ungu aya? Heueuh. Harua Pak kabeh ge. Naon nu rek sombongkeun? Kembali hikmah Maulid anu kadua, lamun urang cinta ka Nabi teladani. Betul. Nabi tara ngomong katur nu kadua Nabi kasom Pak karak nu katilu yang bapak-bapak. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hikmah daripada Maulid jeung Maulud Nabi, Pak, hayu urang tuturkeun. Ikuti teladani apa? Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang mengikuti sunnahku berarti orang ini tanda cinta kepadaku. Orang yang cinta kepadaku kana ma'i fil jannah akan berbarengan dengan aku masuk ke dalam surga. Bu, cinta tekan Nabi. Cinta tekan Nabi. Kasalaki. Saya biasa we mun molotot set. Heung lamun geulis mah aing balik lewat mana. Oh, lamun urang bener cinta ka Nabi hiji yang bapak-bapak heula jeung ibu-ibu geus. Pak, Nabi selama hidupnya pernah enggak sholat di rumah? Sampai detik akhir Rasulullah mau wafat. Jadi lamun bener orang dia bapak-bapak cinta ka Nabi, ikuti sunnahnya, teladani sunnah kebiasaannya. Apa? Sholat berjamaah. Masjid gede tuh. Gede. Alhamdulillah tadi saya ngomong dengan DKM. Alhamdulillah Kiai ini masjid kalau subuh pinuh. Kuateun keluar-luar. Pinuh kuateun keluar. Nu di jero-jero, nu di luar. Kadang-kadang jemaah aya nama maot hayang disolatkeun di mana? Di masjid. Salat hari hirup tara kamas. Begitu maot mau disolatkan di mana? Di masjid. Kenapa disolatkan ke masjid? Kan manehna tara ka masjid. Mudah-mudahan eta masjid jadi saksi di payunan Allah cek masjid pret. Bener teu Pak? Begitu dibawa ke masjid, langsung eta karpet ngomong, "Woi, rek ka mana?" Sholatkeun dirinya, ari kamari ka mana wae. Cek saha? Cek saha? Cek uing, karpet. Ya karpet bisa ngomong. Oh, bener teu? Sakalina ka masjid dibawa disolatkeun, batur nangtung si eta gogoleran di hareup. Di hareup gogoleran? Batur manangtung salat si eta gogoleran geus maot heuh. Akan wayahna apa? Hajilu bis salat qoblal qaut wa hajilu bit taubat qoblal maut. Salat sebelum disolatkan. Ngan bapak-bapak, maka mana salatna? Ka masjid pinuhan. Saya baca dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keistimewaan orang yang salat berjamaah di masjid. Man shalla salata ma'al jamaah wa jalasa fi khalaqatil ilmi wa sami'a kalam Allah wa amila bih a'tahullahu ta'ala syittata asya'a. Siapa orang yang gemar salat berjamaah, gemar ngaji mingguan, pan ieu mah ngaji bulanan, betul. Bahkan ieu mah disebut nage ngaji tahunan. Ieu mah disebut nage ngaji yang luar biasa. Saking luar biasa nak panggung kuatan gede. Biasana tara make panggung. Betul. Luar biasa na biasana mah tara aya kembang, ayeuna aya kembang, ting kembang saya tadi dibawa ka dieu. Betul Bu? Luar biasa. Ayeuna mah aya besek tunggus ngajajar di hareup. Teh ngerti dibagi. Kenapa encan we? Hah? Acan? Jamaah tadi ngan lirik deui ka kanan lirik deui. Kali nu bodas meureun. Ah aing mah kajeun teuing da eta mah jamaah bodasna. Urang mah biasana keresekna warna beureum. Si eta teh nyahoan. Biasana kiai mah jeung jamaah beda. Biasana beda. Tara sarua. Eusina ge da tara sarua. Biasana kamari Bapak Ibu punten. Saya pulang ceramah di Jasinga. Begitu mukakeun mobil di tukang teh geus aya bakakak hayang. Biasana. Biasana. Begitu mukakeun mobil TP aya naon coba? Parcel buah.
Biasa. Kiai di sindang barang mah teu biasa. Atuh mulai penting ayeuna belajar biasakeun. Bu. Ngaranna ge usaha teh. Ini gara-gara besek ditempel di dinya sih. Jadi bek ngomongkeun besek. Betul. Tapi lamun ngomong-ngomong besek, Bu, saya pernah ceramah ke daerah Jasinga jam 11 karak nyampe. Meureun Pak besek geus dibagikeun. Ngaranna budak bungah meureun nya. Menang besek bungah. Nenyok kiai meureun karak turun, kesel meureun. Bari mangul ayeuna besek bari sholawatan. Eta cek budak teh naon coba? Sallallahu ala Muhammad. Balikna menang berkat. Hanya kasaeutik amat nu loba dibawa ustad. Engkarak datang sia geus fitnah. Budak tapi ieu mah budak lagi aruh ieu mah. Aman di dieu mah euy, awas ya budak ku aing sia. Di ditu. Bu, keur ngomongkeun naon? Ya besek panjambungna teh sia teh. Salat berjamaah. Bapak punten, orang yang sholat berjamaah sering duduk di majelis ilmu, Allah berikan 6 perkara. Salah satunya ar-rizqu minal halal wal barakah. Jalma nu sok sholat berjamaah insyaallah rezekina berkah. Bu, dukung salakina sholat. Mun bisa subuh bener tuh Pak. Hudangkeun salaki teh subuh. Sok ngahudangkeun tara. Hudangkeun ulah disiram sia teh mangga aing pot kembang sia teh. Kumaha tuh ngahudangkeun salaki dengekeun ieu ceuk. Ngahudangkeun salaki dengan penuh kelemah lembutan. Ayah, bangun sayang. Ke masjid sayang. Ayah, Dedi, bangun ke masjid. Kenapa sih mah ke masjid? Kalau ayah ke masjid, mamah ridho, mamah ikhlas, ayah kawin lagi. Kira-kira hudang mau bapak-bapak? Cek bapak-bapak, yes! Langsung berangkat ke masjid. Balik ke masjid, mama ridho, tapi pedogna beheung. Bu, masih susah dibisikan bangunkan suami. Nu terakhir, tinggali kali kebayun. Ieu salaki keur sare, ibu sholat menghadap suami yang sedang tidur. Ieu salaki keur sare, ibu yang hareupan salaki nu keur sare sholatna. Mun bisa mah ganti usolina sakalian. Encengkeun ameh kadenge. Usolli ala hadzal mayyiti. Kira-kira bapak-bapak hudang wah. Hudang sabar molotot aram gak ada. Aing hirup kene doakeun maot. Tuh Bu. Ayo Pak salat berjamaah Pak. Da ibu-ibu mah. Tong ning wajib sunah ge henteu salat di masjid. Betul. Kan kalau dalam keadaan musafir boleh. Yang paling afdol ibu-ibu salat di mana? Di kamar, di rumah. Salat di rumah bari nonton sinetron. Di kamar. Tapi saya pesan ke ibu-ibu, kalau ibu sholat di rumah, walaupun di rumah pakai baju lagi. Masuk ayak kene make mukena ai jero pati tanya harudang. Aya nu kitu aya. Makruh eta teh. Bu, pakai baju deui. Lakos Batman. Aya kene eta. Begitu sholat kos Batman make jeroan hungkul. Pas sholat eta tukangeun kipas poho di pareuman. Begitu ruku Allah. Kan katebas angin ti tukang bush. Salakina datang. Cek salakina, wow. Amazing. Duren montong. Aduh aing mah. Batal teh eta salat. Salat di rumah, udah di masjid mah sunah-sunah acan. Betul enggak? Apana hudangkeun komo subuh. Tapi punten nih, Bapak-bapak, nusok azan subuh, as-salatu khairum minan naumna ulah dipanjangkeun pendek. Makkah Madinah pendek, eta tujuan ngahudangkeun. Alhamdulillah saya harus bini mah suka bawa jamaah. Begitu berangkat ke sana, ningali di Makkah Madinah, eta salat minan naum teh pendek ke panjang. As-salatu khairum minan naum.
mah dipanjangkeun. As-salatu khairum minan naum. Atuh sarare kabeh. Bener teu Bu? Geus kitu teh nu adana aki-aki deh. Karena adzan aki-aki Bu, puntung geus ompong. Suara molongpong. Nyebut Allah ge lain Allah pan. Oh, atuh tetanggana ngomong anjing, saya tengah gogog cenah. Lain ulah aki-aki di dia loba generasi muda, min bisa mah adzan teh budak ngora, betul Bu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajib sih ya. Sejak kapan gua punya suara 3 ya? Aduh wae tukang. Oh, betul. Iya Pak ya? Genaheun. Asyhadu an la ilaha illallah. Di dia hungkul aing suara boga 2. Betul? Kaki. Ya cai jeung. Ya karariih ya. Ibu malon kadenge ke ceramah aing karariih ban. Balik ti imah teh nyajegang kikiane lempang. Karariih. Subuh-subuh nu ka masjid kumaha salat teh kiat. Ngora nu pangheulana teh ka masjid. Ah, nu ngarora keneh. Azan di masjid nu ngarora. Betul? Nu ngarora mah. Kudangkeun ya, Bu. Bu. Kudangkeun. Jadi kembali 2 jam-jam urang. Wae urang ningali. Oh, karak 2. Jadi apa? Ladani Rasulullah dalam bentuk apa? Akan orang pernah sombong. Pak, yuk penuhan masjid. Salat berjamaah. Bu, lamun bener Bapak umum ke masjid, anterkeun ke masjid. Hah? Anterkeun saya teh mau make pasaran jeung. Kan Bapak lagi masih kene hirup. Suudon wae ka salah kitu nya. Anterkeun maksud Bapak, ayo ke masjid, dianterkeun ku mamah gitu. Terus Bu, pasaran. Ya, lain anterkeun masjid. Alhamdulillah, yang ketiga, hikmah maulid ini mendorong diri orang agar senantiasa cinta ke Rasul dengan membaca shalawat atas Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, mana tukang kosidahan? Anu lain? Hutan sih. Ayo buruan. Pol, tukang hadroh. Nang tukang hadroh. Sholawat ini. Bayar sih. Mana hadroh? Mang hadroh. Mang, siapa? Adi gigir di ditu. Ya, Bu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Betul. Kita diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran bersolawat atas Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Jadi urang tanda kecintaan kepada Nabi. Salah satunya bersolawat atas Nabi. Siap salawat Bu? Siap bersolawat? Siap salawat? Siap. Siap musik? Oke. Bu, salawat dulu ya. Siap. Siap. Nabi Putra Abdullah. Nabi kekasih Nabiullah
Raos teu? Enak. Saya pernah ditanya Bapak Ibu, Kiai kenapa sholawat indah dibaca? Karena di dalam sholawat terdapat alasan dan pertama, sholawat dibaca indah karena di dalam sholawat ada nama. Sallallahu ala. Jangan pakai musyrik. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Barang-barang naik semua. Anta syamsun. Anta nurun. Anta syamsun. Anta nurun. Anta ighsiru. Anta mis. Dapat nama siapa tadi? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Boleh diganti nggak nama di dalam salawat? Tidak. Kemarin belum lama di perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Barat disingkat Jasun. Jawa Sunda ada nabi yang bernama Tukimin. Aku nabi. Namanya siapa? Nabi Muhammad jelas manusia mulia dalam salawat. Sallallahu ala Muhammad. Enak tuh. Coba ganti Tukimin. Sallallahu ala. Genahen. Alasannya. Salawat dibaca indah karena terdapat mama manusia paling mulia. Manusia paling agung, khatamun nabiyyin, sayyidul anbiya wal mursalin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berumur kan lewat. Budak mau bendera Palestina. Yang budak saha ting dititas juga tanya. Bangunan teh eta teh meureunnan lamun dulu mah zaman perang lamun geus ngacungkeun bendera putih nya nya tanda perdamaian meureun. Ayo mah lain bendera Palestina. Kiri pan Palestina mah keur kalaparan eta teh. Keberenan siap lah hari tina bakal itu. Bawa supaya besek buru-buru dibagikeun beureun gitu. Teu aing nyaho budak tuh langsung sia ka ditu budak tuh. Aduh aing mah aya we deka. Di poho aing keur ngaji teh. Bu, keur ngomong kenaon tadi? Salawat indah dibaca karena terdapat nama Muhammad yang pertama. Yang kedua, salawat dibaca indah karena memakai seni lagu. Betul. Seni lagu. Tadi ada yang baca Quran? Indah enggak? Kenapa tuh Quran dibaca indah? Karena salah satunya memakai lagu seni. Betul. Mohon maaf minal aidin wal faidin. Sekarang banyak orang baca Quran kebablasan. Tidak sesuai dengan tajwid, tidak sesuai dengan makharijul huruf, apalagi dengan sesuai apa? Lagu-lagu Quran. Betul. Punten ada orang Jawa baca lagu Quran kieu. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Yang ngabaya dog aing ku sendal. Menang teu? Haram. Tuh lihat ada Kori nasional nama RZA. Aslinya dari mana beliau? Jogja. Beliau mengatakan tidak ada lagu Quran. Namun bisa mau orang kita baheula orang Sunda nurutan. Abad yada abi lahabi wat. Es lilin sih ya. Betul Bu?
Orang mau aya cina lagu Quran, bacaan Quran Nusantara. Karunya orang Papua lun baca Quran sebagai lagu Nusantara. Saya setiap Ramadan pasti saya diundang oleh Freeport untuk menjadi pemateri kuliah subuh dan imam tarawih. Begitu saya turun di Bandara Internasional Papua, saya turun langsung disambut orang Papua. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Kiai, nanti kalau sudah dari sini kita langsung ke rumah toh? Saya jawab, iya toh. Kiai, nanti kalau sudah di rumah langsung makan toh? Saya jawab, iya toh. Aing mah jawabna iya toh. Kebayang teh kalau maca Quran sesuai dengan lagu Nusantara. Orang Papua maca Quran aku maha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Toh. Tapi punten, sebagus-bagusnya kori walaupun kori internasional, lamun jadi imam mohon maaf yang suka kori jangan dikoriin. Mari di saya bubar Jumatan. Karena imamnya tukang kori. Begitu jadi imam, Bismillahirrahmanirrahim. Maah leungit 2 baris. Tuh, walaupun alus korina tetap jadi imam, ulah dikorikeun, bisa bubar kabeh. Rek naros di dieu, lamun salat taraweh sebesar jamaah Masjid Sindang Raya di dieu, lamun nu laku salat taraweh imam nu gancang apa nu lila? Marana sia. Kadang-kadang imam teh dipisan, ngali heula jadwal. Wow! Naon ceu ki acuy. Kunaon balik mangkunaon lila aya udah gitu aya bapak-bapak ditinggali heula jadwalna mang kemana mang kunaon di Lebak mang di Lebak macan biasa mending ditongoh di musola mah leuwih cepat tibatan di Lebak wih di Lebak mah diwasol maca suratna oge ditongoh pak mending ditongoh cek urang mang kunaon ditongoh mah imamna maca surat geus teu make napas ya ulang cicing langsung eta nu di Lebak jeung di Lebak maot atuh heuh saking gancang tuh arek kamararana aing begitu imam bismillahirrahmanirrahim kemana cenah jonggol gitu kan. Oh, kan ari makmum mah tergantung imam betul. Namun imamna tertib, makmum tertib teu. Contoh. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Akhiril ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pasti amin. Karena imam. Coba salamun imam. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana budia kana sayyidina kana warahmatu walam talin. Benar Bu? Berarti makmum tergantung hati-hati Anda ketika karunya seimam na aki-aki. Jeung aki-aki. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Akhiril ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmum nuturkeun. Aduh, terus setengah 11. Jadi orang mulai setengah 8. Enggak setengah 11, jam setengah. Terus buat 3 jam 2. Baca kuat. Ngeunah aja mah. Nena mah dihandap ngeunah. Meremelek dihandap mah. Aing di luhur kesangan ceu. Bener teu? Di luhur mah haheho. Di handap mah meremelek mah. Sok kemana-mana pikiran teh. Ece ayeuna di mana? Di handap saya.
Bu, bu, kembali itu tadi baca Quran, indah suara, pakai seni lagu Quran. Betul, sholawat ke indah, pakai seni. Makanya ada peribahasa mengatakan hidup dengan seni itu indah, hidup dengan ibadah barokah, hidup dengan ilmu akan terarah. Betul. Ayo hidup dengan seni nggak apa-apa, tapi seninya jangan kebablas. Ibu-ibu pakai kerudung, pakai seni embros namanya satu, betul. Itu seni, tapi ibu lamun pakai kerudung, brosna 10 jajar ke nakiung. Eta seni lain, stres. Kebablasan ngaranna. Betul. Kurang maca sholawat, mangga sholawatan, nu indah ka Nabi, betul. Kurang mati baheula sholawatan itu ganti-ganti Pak. Muludan, Allah ya Nabi salam. Beres muludan datang Rajaban, Allah ya Nabi. Beres Rajaban datang akekahan, Allah ya Nabi. Beres akekahan datang 7 bulanan, Allah ya Nabi. Ganti-ganti setiap. Diganti menang ke? Menang sok sotoy. Menang anu indah. Contoh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika, salawatullah. Naho lagu naon kereta? Hanya istri. Geus aing nyaho hafal. Benar. Kena naon? Nganu ulah kieu kabablasan, ngambil nada tapi kabablasan. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asa, niwa daraji. Takut. Dosa siapa masuk salawat kita. Benar tuh? Bahkan aya nama ayam atau salawat bari joget make haha gitu. Oh, ngaranna seni kababla. Kan urang muji Rasulullah teh dengan sebutan yang indah. Baheula mah ngeyong-ngeyong anak, oke maca salat. Betul Bu? Anak hayang sare ku salawat. Salatullah salamullah ala toha. Salatullah ala yasin. Sare budak teh karena baca sholawatnya make seni. Beres budak diangkat incuna. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Rakib, Atid. Indah make seni sare. Coba lamun ece ngeyong-ngeyong budak maca sholawat tapi sholawatnya tong make seni. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Eta budak sare apa pingsan? Akan make seni indah dengan make seni insya mudah-mudahan dengan Bapak memperingati maulid Nabi waktu kelahirannya dan orang yang dilahirkan Nabi besar Muhammad hari ini kita kelak mendapatkan syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awas rek marana ya aing karek ngomong kitu geus mulai. Rek hararudang aing doakeun sanu balik can ditutup ku doa balik kudugan sia. Conaon-naon ieu. Bu, mudah-mudahan dengan memperingati Maulid Nabi, wasilah Masjid Jami, Jamaah Sindang Raya, panitia penyelenggara, mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan dengan baginda Rasul di dalam surga. Amin ya rabbal. Diwangsung di absen ku malaikat Ridwan. Kepada seluruh jamaah yang hadir di dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW di Masjid Jami Sindang Rasa untuk mempersilahkan dari kiai masalah saeutik rame deka. Sindang cara pesek jadi rasanya. Jamaah Sindang Raya untuk dipersilahkan memasuki pintu surga 8.
Kepada seluruh jamaah yang sudah memiliki tiket dipersilakan untuk memasuki pintu surga 8. Alhamdulillah. Caidah asup ke surga. Langsung cetitin ngomong, Oca, ya Allah papanggih di dia. Nah kunaon Oca sataranjang. Kan engke mah sataranjang kabeh. Oh, engke sataranjang urang teh. Gak ada yang menutupi sehelai pun pakaian dalam tubuh. Oca sataranjang. Di aing era ih. Di tukang ya tukang marawis sataranjang ke gawe. Katakan aing hayang nenjo Desirat Nasari kewe di kiamat aing. Hah? Atuh da ayeuna mau dibukakeun. Engke mah dibukakeun. Kabeh sataranjang, bapak-bapak sataranjang, ibu-ibu baca dalam ilmu tauhid. Kuing ge bener teh ceu? Kunaon urang ke dibangkitkeun ti kubur sataranjang? Urang keur dilahirkeun sataranjang teu? Aya teu budak dilahirkeun langsung anjing. Seuseut. Tungna langsung sobek 70 jahitan sia. Budakna make lehe anjing. Sataranjang kabeh oge. Bener teu, Bu? Dengekeun sia budak tah, pengorbanan orang tua luar biasa. Maneh bakal siap. Karena awewe begitu nikah dikeureuyeun lilai kareuneus ya. Bener teh ceu? Ngalahirkeun emang teu nyeri ngalahirkeun tanya atuh ka indung maneh. Ceu ngalahirkeun nyeri teu? Pak denge salog lah. Bapak sok loba cat awae ngalahirkeun teu nyeri. Lahirkeun ceu. Gantian ceu bapak-bapak nu hamil. Bung aing mah bapak-bapak urang mah embung. Bapak-bapak we hamil urang mah moal. Apaan bapak Ustad ke bapak-bapak yang malah laki. Bu, ngalahirkan capek tuh. Kong ini ngalahirkan pak pemajikan orang nyiram dia geus capek. Bener tuh Bu? Aya teh ibu-ibu nu ngidam mabok. Aya. Salaki lewat. Boga hutang nagih. Aya gitu aya. Nu mere duit mah henteu. Aya nu kitu aya. Bahkan bau ka salaki aya teu. Bau kana duit salaki. Hakina bau, duit nama, tuh perjitam. Kerhamil capek tuh, capek, kelahiran kerhamil capek, salah sarege. Sare nangkarak, 3 gunung salak, Yungcung. Sare miring, 3 teronton, 3 guling. Nangkuban, maot, budakna kagencet. Pas salah, bapak nama ngunah we, gigiruna. Hak, bener tuh Pak? Ulah sok ngaku, ulah sok tekaku, dan memang gitu. Kali ibu-ibu mah ngalahirkeun nyeri teh ceu. Nyeri korbanan luar biasa ya. Bahkan ada yang dijahit heuh. Sama Bu, istri saya juga pas ngelahirin di rumah sakit aja, tahu tah rumah sakit aja. Begitu dokter manggil, "Kiai." "Iya, Dok." "Izin, Kiai." "Heeh." "Kenapa, Dok?" "Izin, istrinya harus dijahit." "Ya, Dok, laksanakan." Ini laksanakan urang. Demi kesehatan istri. Pas orang lempang lek ceramah aing kerak inget pas ngamajukan mobil. Waduh. Aing dijahit kabeh, aing balik dia buru-buru. Tok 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 tok. Dok. Dok, aya naon Pak Kiai? Pan tadi geus izin, mohon maaf. Tesakeun saeut. Aing besi beak sia. Kumaha da teu boga deui. Benar Bu? Saya mah tipe laki-laki setia. Alhamdulillah. Nah, can aya nu ridho. Bener tuh Bu? Terus segitu ya, yang capek. Terus naik 2 jam ya kurang 15 menit. Nama sajam kontrakna oge. Ngobong Pak Kiai cenah bara panggung enak hiji we. Terus 3 jam. Tips ya. Ibu kuat 3 jam 2. Kurang? Munah 3 jam 2, 3 jam 2. Handap berapa di luhur. Insya Allah lah dalam peringatan Maulid iya hikmahnya begini terakhir dari saya. Kesimpulannya nu ngayakeun peringatan Maulid, nu ngarayakeun peringatan Maulud, insyaallah eta bukti cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan yang mengorbankan harta, tenaga, pikiran demi terlaksana peringatan Maulid ini mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Mudah-mudahan nu usaha-usahana lancar,
Mudah-mudahan nu dagangna laris manis Tanjung Kimpul, yang berilmu ilmuna manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan sadayana barokah. Amin ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan ulah waka kamana-mana dacan ditutup ku doa. Mang nu balik heula ulah dibere. Tongnya cenah doa heula. Doa heula. Oh, mudah-mudahan orang ti dia sing kengeng cucuran rahmat magfirah Allah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita ketemu lagi di lain kesempatan ya. Namun diondang deh, aya mah diondang deui nya. Setiap bulan teh leungeureun aya pemasukan. Masuk ti ditu ka dieu. Sok sudon wae cenah. Saya mah alhamdulillah diundang kamari ku panitia kiai pangisikeun di ditu mangga. Sebenarnya mah abdi teh kudu ka Lampung tapi cinta ka jamaah di dieu poe ditinggalkeun di Lampung, memilih jamaah di Sintang barang. Kunaon di Lampung teu didatangan kiai teu diondang. Naon yang jauh-jauh ka Lampung ari teu diondang mah. Ning di dieu alhamdulillah. Ingat lamun ngundang Kiai Anom ulah sok nanya ari ngundang Kiai Anom sabaraha ulah sok nanya kitu kiai mah mal. Bener tuh cek ngalalarti we atuh. Zaman ayeuna mah Pak kadang-kadang kiai jeung artis masih kene kuliahan artis. Artis mah sabaraha ge dibere urang. Bener teu? Artis mana panggung di sawer aing mah eueuh. Kucing lewat keur ceramah. Budak mawa bendera Palestina. Bener teu Bu? Katakan kiai jeung artis kadang-kadang muliaan saja. Artis mah arek manggung, arek nyanyi di tukangan panggung teh geus ngajajar kipas teh. Kata tadi meni eueuh kipas-kipas acan. Beda aing jeung artis bener teh cek. Oh, artis mah rek datang ka Sindang barang dikawal. Punten Pak Polisi punten nya. Urang mah ieu mah uing sok ningali gitu. Aing mah jujur ka Pak Polisi. Da saya ge tukang ngisi di kajian Kamis di Polres Cibinong. Alhamdulillah ngaji dengan Bapak artis dikawal ke Bapak Polisi. Dia harap motor polisi tengah-tengah artis Ipan Gunawan. Tukangna mobil polisi. Urang ge sarua dikawal. Pati teh nyote mobil ambulan. Aduh aing kiai dibawa anak ke mobil. Dan sarua. Aduh aing pengalaman eta teh ceu kamari. Yang ceramah kajasingnya panitia maulid teh kiai tong mau mobil insyaallah dijemput mangga atur nuhun alhamdulillah kurangan ongkos. Begitu abdi keur mandi datang anu maotnya langsung istri saya teh ngetok-ngetok bi kenapa depan majlis ada ambulan berhenti emang siapa yang meninggal sih udah. Dia bilang, wah pas keluar tinggal ibu kata geus ngajajar jamaah abdi, tetangga abdi, ginggeng kabeh rame kiai anu maot. Kalau orang keur make baju kene. Keluar saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang mohon maaf saya mau tanya, Akang di mana? Pak Kiai, panitia dari Jasinga. Nu tadi nelpon, heeh. Arek naon mawa ambulan? Jemput Kiai. Saya bilang, emang di sana nggak ada yang punya mobil pribadi? Mohon maaf Kiai, nu gaduh mobil pribadi mah seueur. Tetapi alasannya abdi ngajemput Kiai make ambulan, Pasar Leuwiliang macet. Cibatok macet. Cikampak, Ciampea macet. Betul? Ciherang, Yasmin. Insya Allah Kiai dijemput make ieu aman. Atuh kumaha teh aman dijemput make ambulan. Saya pesan guru saya almarhum Mama Ajengan Royani di daerah Parungkuda Sukabumi. Dan lamun diondang ceramah engke mane lamun geus dina panggung ulah sok loba cetak. Baheula mah Kiai baheula laleumpang ceramah teh bener. Rengiang telinga saya. Ya udah dah siap-siap dulu ya. Gamis, beres pakai gamis, saya pamit ke istri. Abi berangkat dulu ya, hati-hati di love you too. Masuk tara gitu cek, pengen nyaho tara. Beres keluar rumah begitu muka mobil ambulan di depan,
Ternyata diharap geus tiluan nu diuk. Kurang diuk di mana coba? Saya nanya, Kang, iya Kiai, Akang kan jemput saya, betul. Lalu ini di depan 3 orang, lah saya diuk di mana? Eta nu supir ambulan nu ngajemput ngomong Kiai, ieu budak nu duaan teh penakut borangan Kiai. Ieu ambulan tadi subuh bekas mawa mayat nu tabrakan nyenglet beungeutna. Ieu budak sieuneun Kiai. Terus saya di mana? Punten Kiai di pengker we ajib sia. Aing diduk apa diuk di tukang. Mulai ambulan jalan, lampu merah lolos, macet lolos. Begitu nyampe Masar Leuwiliang nyenggol motor, gubrak kata motor kasenggol. Ditanya ku polisi teh, Pak kenapa bawa ambulannya cepat-cepat? Mohon maaf Pak, kami tergesa-gesa. Apa yang dibawa? Mayat Kiai Pak. Aing ngajedog di tukang. Demi umat disebut mayat Kiai. Tuh bedanya Kiai jeung saha. Mudah-mudahan kemak Kiai itu muliakeun. Kiai mah mau aya nu menta muangan sing ngalalan. Bener tuh Pak? Kiai mah ceramah di berenya. Alhamdulillah tuh di bere ku aing dagoan we. Aduh beak-beak dah aja dah. Naon aing geus penting tuh dah. Gara-gara besek. Geus teu konsen lamun geus mikir. Bener Bu? Ece urang mah henteu. Sayang baralik we. Ya mudah-mudahan sekali deui urang cucuran rahmat magfirah Allah dina wengi ayeuna kengeng kurang sadayana amin ya rabbal. Kita tutup dengan sholawat, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi ya rabbi bil mustafa lil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan dan kehilapan. Kekurangan, ketidaksempurnaan itu mutlak datangnya dari diri saya pribadi. Kesempurnaan mutlak hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Dadan Saifullah yang telah memberikan kita beberapa tausiah. Semoga dengan tausiah tadi menjadi tambahan ilmu bagi kita sehari-hari. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin.